Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, bener-bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Ulah waka nyalahkeun batur. Ihdina siratal mustaqim. Artina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng, matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, bener-bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Ulah waka nyalahkeun batur. Ihdina siratal mustaqim. Artina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng, matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, bener-bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Ulah waka nyalahkeun batur. Ihdina siratal mustaqim. Artina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng, matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, bener-bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Ulah waka nyalahkeun batur. Ihdina siratal mustaqim. Artina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng, matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, bener-bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Ulah waka nyalahkeun batur. Ihdina siratal mustaqim. Artina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng, matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, bener-bener. Tah eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Ulah waka nyalahkeun batur. Ihdina siratal mustaqim. Artina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng, matak di mana siling cilaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Paingan teu dihargaan ku batur da geus teu bisa ngahargaan diri sorangan. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Ah, bener-bener. Tah eta teh merkosa karya.